Wilujeng enjing atau soten ieu hadir di lapangan dinten ieu cuaca di wewengkon Jabodetabek katut sakurilingan diprediksi bakal cerah panon poe ti enjing dugi ka siang. Tapi waspada dina sore dugi ka sonten kemungkinan bakal aya hujan disarengan ku angin ngaliwir ku kituna para pangempek dihayongkeun tetep mawa payung atawa jas hujan. Bisi hujan ngadadak. Tetep jaga kesehatan serta ulah poho nginum cai anu cukup. Nyaeta warta cuaca dinten ieu. Hatur nuhun.